Itu salam teh teh. Hai, keur mipit naon maneh? Daun salam mah. Keur naon? Keur naon? Ngarek masak atuh. Dihaja teh sok dijual ku aing teh dialaan kitu. Lah, Atuh hek bebeja heula sing bener. Bebeja teh kemana da arueuh tadi mah? Aya itu di dinya aing si mama. lain kon karek dijual. Aing mah ada uang. Ah, meni banget sih bener. Yo. Masuk. Nah, Mister Pasoma. Seberji. 5 Lima porsi. 5 porsi siap. Ya, sok 5 porsi, Mang. Dibungkus beren. Dibungkus. Di dia pada dibungkus maksudnya. Dibungkus we, panjang ka itu, jangan ke Jakarta. Ya, anterkeun ke Jakarta nya, Mang. Masona anterkeun ke Jakarta. Gelo sudah di mah. Lain gelo heuh, Masona anterkeun ke Jakarta nya, Mang. Tapi ayam meureun baso. Anya teh hayang di dieu. Hayang baso di dieu anterkeun ke Jakarta. Iya, entah saya tong beli teh. Bungkus atuh, Mang. Belum sudah nih mah. Bisa bener. Hayo bungkus. Heeh, lamun teu dianterkeun mah daek. Anterkeun atuh ke Jakarta. Moal geus wae tong beli ah. Lieur aing mah sia mah. Sudah. Mah lieur. Akang keur naon? Keur nyesel, kan kata lagi nyesel. Nah, nyesel dina lumur kompor kitu. Kurang we. Antu ngaranna Nah, naon? asa kakara nyesel dina lumur kompor aing na. Ame asa. Aduh, aing apa? Wah, puasa kita. Ya Allah. Aku nyebut lieur saka aing. Henteu teu lieur aing mah. Mana nya si galong teh teh. Aing mah teh. Silang. Goblok sia. Rek mau. Kadang ku aing diger-ger wakeun.